Tolabul ilmi dina ieu pertempatan. Alhamdulillah dina dengan ayeuna urang tiasa keneh dipaparenan Allah Subhanahu wa taala teh pikeun nuntut ilmu salaku kewajiban pikeun jami-jami anak muslim. Nah, sakumna ku urang terang ieu teh bulan Ramadan. Dina bulan Ramadan teh aya kewajiban pikeun jalma anu muslim, ada nabi mukmin. Naon kewajibanna? Tentu urang parantos terang. Naon kewajibanna? Ya naon cenah? Puasa. Puasa bahasa Arabna naon? Saum. Beda teh cenah. Saum sareng puasa teh. Saum sareng puasa teh inti nama sami-sami keneh. Nah cuman tina bahasa lamun diperdalam tina segi ketata bahasaan mah teh beda mana. Tapi lamun urang biasa ngagunakeun puasa da bahasa mah teu ngagaduhan agamanya. Bade saum, bade puasa nya teu sawios mangga. Tah ayeuna urang teh terang teu naon sih maknana saum teh. Di dieu saum sadayana kan saumnya pokok magang cenah. Naon cenah saum teh? Ayeuna terang teu? Diam saum teh. Saum teh naon cenah? Teu apa berarti naon saum? Menahan lapar. Menahan lapar unggul. Naon? Jadi saum teh secara bahasa nyaeta al-imsak. Naon imsak teh? Imsak kayak dia, naon imsak ya? Ya. Imsak naon? Anu gede, baris. Imsak naon cenah, Baris? Imsak. Nahan. Tuh al-imsak teh maknana teh menahan. Tah menahan tina naon? Bae tina lapar. Tapi tina anil mufattirat, segala sesuatu yang dapat membatalkan saum. Naon anu membatalkan saum teh? Yang pertama, makan, minum, terus nanti membatalkan saum. Melakukan hubungan istri, lamun perempuan mah terus masih banyak aneh aya pembatal saum anu sanesna. Nah, dina dengan ayeuna urang teh nya saum teh, saukur saum we. Tiap tahun teh, tiap bulan Ramadan teh saum. Nah, urang teh teu terang kadang mah naon sih faedahna saum? Berfaedah teh saum teh cenah. Naon faedahna cenah? Ari saum wajib teu? Wajib. Di mana apal wajib? Dina surat Al-Qur'annya surat Al-Baqarah kumaha cenah ayatna? Ayatna kumaha? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Mana aya bukti diwajibkeun saum teh di dinya? Naon cenah kalimatna? Kutiba. Naon artina kutiba? Kutiba naon artina cenah? Baca. Kutiba naon artina? Diwajibkan cek saha? Jangan eta teh. Mana spidol teh? Spidolna mana? Allah. Spidol teh. Di mana? Oh. Ada kalangan eta. Di mana? Ya, Tuhan. Sepeda aslinya apa? Ada isinya lah. Asalnya ya, oke. Bang, nyeutkeun lah. Baik. Kataba, ari kataba naon artina? Nulis lamun jadi majhul artina kutiba kan? Duma awaluhu summa kusira qabla akhirih. Awalna didomakeun sebelum akhirna dikasrohkeun. Kusira maqabla akhirih. Naon cenah maknana lamun dimajhulkeun teh? Memukul, lamun dimajulkeun doroba duriba naon artina? Dipukul.
Lamun katabar dina kutiba Ditulis. nah ditulis jantan ngagenakeun kecap dina kalimat surat Al-Baqarah eta teh kutiba henteu yujiba diwajibkeun henteu furido diwajibkeun dari farodo kan biasana wajib mah fardunya atau nabi wajaba diwajibkan nah teu ngagunakeun kalimat eta sabab kalimat kutiba teh ngirikeun yen bahwa manusia teh lamun teu dititah ku Allah ge bakal saum percaya teu naon sok mah percaya teu ya orang kafir saum teh orang kafir orang Yahudi Nasrani nah eta di ayat eta kan diwajibkeun pikeun jalma-jalma anu ariman ari eta Yahudi Nasrani iman teu nah bat nggunakeun kalimat kutiba janten kieu kalimat kutiba teh saum teh ngagunakeun kalimat kutiba nyirikeun yen saum teh merupakan kebutuhan manusia kebutuhan naluri erek dipiwarang ku Allah atau nabi henteu ge tetep namina manusia mah bakal ngalaksanakeun saum tapi kuturuna Al-Qur'an nah saum teh diatur ku Allah Subhanahu wa ta'ala kumaha cara saurna kumaha cara saumna nepi ka iraha tah eta saum di anu dijelaskeun ku Al-Qur'an teh nah sateu acan ayana agama oge agama Islam anu ayeuna aya di cana ku Nabi Muhammad saum parantos aya nabi-nabi sateu acana parantos aya saum aya Nabi Daud aya saumna aya Nabi naon deui anu saumna teh henteu nyarios Nabi Zaka nah eta mah saumna teh teu bicara teu ngomong sak kecap-kecap acan nah eta saum jadi saum teh di zaman baheula teh benten-benten aya saum anu urang menahan lapar dan dahaga ari aya saum anu bisa teu acana menahan dari berbicara pokona mah intina mah saum menahan nah kalimat awalna teh al-imsaku menahan lamun orang tinggal hewan saum teh saum hewan oge tinggal ya tuh nu ngaranna orai lamun geus ngadahar mangsana eta teh saum lamun anaconda lamun dahareuna si Iqbal meureun sabibeueun si Hafiz mah 3 poe nya babari ditelan lagi 3 poe meureun nah eta anu saum teh berhenti dari makan menahan dari makan nah ngabedakeun urang jeung satoma urang mah diatur bitulu'il fajri ila ghurubi syams ti mulai terbit fajar dugi ka gelapna matahari nah eta ngeunaan tina kalimat saum sampai saat itu tuh kalimat saum oge nah cenah ieu teh aya fungsi-fungsi saum manfaat tina saum tah ieu teh ditulis ku para ahli kedokteran jadi saum dilihat manfaatna tina segi kedokteran nah aya sababaraha manfaat tina saum di bulan Ramadan anu pertama mengendalikan kebutuhan dasar manusia. Ada kebutuhan dasar manusia naon? Anu utama. Makan dan minum. Tetapi aya nama biasana disingkat sandang, papan dan pangan. Nah, sandang teh naon sandang? Sandang mah baju, papan rumah, pangan nah makanan. Nah, ku saum ieu teh aya diaturna makanan. Orang setiap hari saum teh. Saum al-imsak tadi. Da orang tuh mungkin setiap hari setiap detik makan terus. Nah, kan eta disebut saum teh berarti makan. Jadi saum teh merupakan kebutuhan dasar manusia. Sabab manusia mau bisa terus makan, butuh nunamina saum atau nabi al-imsak menahan diri dari makan. Anu kedua, mengoptimalkan jam biologis manusia.
Nah ku saum ieu diatur jam makan teh. Urang makan buka iraha parantos maghrib. Urang tiasa deui nyiapkeun kangge saum teh nalikana sahur. Ka ieu teh marupikeun jam biologis anu tos diatur ku syariat Islam pikeun naon? Limaslahatil basyari, kamaslahatan umat manusia. Sabab lamun manusia teh diatur, daharna teh bakal terus we. Bisa jadi ngahalalkeun anu haram tak ku saum ieu diatur. Begika manusia teh aya nabina kapan harus menahan makan, kapan harus menahan minum. Nu katilu, melatih kelembutan hati dan sikap empati. Nah, ku saum ieu teh urang dilatih kelembutan hati. Kumaha cara ngalatihna? Lamun urang ayeuna ninggalnya ku ayana wabah corona ieu, seueur di tempat-tempat sanes mah dugi ka kalaparan, henteu meunang beas anu sapoe. Dugi ka aya kamarin si kuring teh kaluarnya. Kanu rerencangan. Aya cenah eta mah sababaraha keluarga di gunung dugi ka saminggu teh teu meunang beas. Di urang aya keneh teh nu kitu. Di urang mah masih untung di kota bisa berbagi keneh bener teu. Eta nu di gunung kamari cimkuring ninggal teh aya cenah saurara rencangan cimkuring mah. Saminggu teh teu meunang beas. Dugi ka kituna tah ku saum ieu aya empati. Urang teh wah ieu rasana nahan lapar teh. Kieu rasana haus teh. Nah urang teh sabab sarua nu namina jalmi mukmin mah ka jasadil wahid siga hiji badan ngarasakeun nu kubatur di rasakeun dugi ka urang teh tiasa berbagi. Nah kitu eta melatih sikap empati urang ku saum Ramadan ieu teh. Anu kaopat naon? Mengoptimalkan sistem kekebalan tubuh. Nah, ieu gunana saum teh. Nalikana manusia lamun terus di usia, nah eta teh malah marusak kana badan teh. Sabab naon? Masih aya dina kitab Bulughul Maram anu tentang jeleknya perut. Sesungguhnya sesuatu yang paling jelek yang diisi oleh anak Adam yaitu apa? Perutnya, batnihi, perutnya. Nah, perutnya sumber segala penyakit. Lamun segala diasupkeun. Nah, ku saum ieu diatur dugi ka imun urang, imun teh kekebalan tubuh. Anu ku kekebalan tubuh teh urang teh henteu mudah kaserang ku virus. Lamun urang segala diasupkeun, nah eta teh urang teh bakal babari beunang ku virus. Tinggal we anu cirina teh jalmi anu obesitas, anu gendut. Tah eta kan babari kaserang panyakitna, diabetes, segala rupa. Nah, ku saum ieu diatur. Tah eta cenah saum teh gunana. Nah ayeuna orang ninggal pandangan para dokter atau nabi ahli kesehatan mengenai manfaat dari saum. Anu pertama, ya di alancot ngaran teh kieu nya. Nah ieu teh ahli di Amerika. Saur anjeunna nulis dugi ka orang luar negeri mah nulis itu niatnya aya sumbangsi pikeun ilmu pengetahuan. Hari orang geus boga sumbangsi cenah ka Islam. Nah, ulah dugi ka eleh itunya ku jalmi-jalmi anu kafir teh. Dugi ka nulis bukuna teh why fast. Kenapa kita harus saum? Kenapa kita saum? Dugi nulis nanti gitu. Nah, aya beberapa hikmah anu tiasa diambil. Anu pertama teu kudu dibacakeun nya bahasa Inggris nama. Anu kahiji cenah merasa lebih baik secara fisik dan mental. Nah, enak orang merasa itu nalika saum lebih bugar atau lebih tenang. Karasa tuh, lamun tuh karasa berarti itu benar di saum. Lain salah saum lain. Anu kedua, cenah melihat dan merasa lebih muda. Tuh cenah lamun ku saum bakal lebih muda. Cenah bisa jadi hand glowing ya saum. Atau ke masker ya. Saum ya, insya Allah glowing. Lebih mudah, lebih kencang kulit nanti. Jadi si kolagen di kulit nanti lebih kencang gitu. Tuh kudu make naon ngaran nanti masker. Lobakeun saum. Terus membersihkan badan. Nah, sabab naon? Nalikana saum kan makan teratur, sika santai teu loba ting keluar jadi teu bau gitu. Ari kan sagala ari keur biasa mah sagala dibawakeun. Bagi kakek santai bau teu parah gula.
Takut saumna diatur. Selanjutnya nyata menurunkan tekanan darah dan kadar lemak. Nah kan orang ke Ramadan kadar masukannya kurang, jadi si lemak nanti itu seerting. Selanjutnya lebih mampu mengendalikan birahi. Nah nalika saum teh kan kurang masukan teh ke perut teh. Nah otomatis nafsu orang bakal berkurang sebab tidak ada masukan ke dalam tubuh orang. Nah, selanjutnya membuat badan sehat dengan sendirinya. Nah itu mah jelasnya mengundurkan ketegangan jiwa. Nah iya kusaum teh orang teh bakal langkung tenang. Terus memperoleh kemampuan mengendalikan diri sendiri. Nah orang teh kusaum ieu teh dilatih memanajemen sanes waktu hungkul, tapi diri orang sendiri. Orang udah nahan kan, kadang orang kan ngerasa laparnya nalika saum. Tah kusaum ieu teh orang teh di manage, diatur ulah waka dugika orang teh membuka puasa orang, membatalkan puasa orang makan sebelum waktuna. Tah ieu teh melatih orang memanajemen waktu. Jadi setiap sesuatu yang kita inginkan tidak perlu kita dapatkan, karena itu bisa jadi tidak baik untuk diri sendiri. Ku eta saum teh orang teh melatih hal itu. Anu terakhir memperlambat proses penuaan. Nah ku saum ieu teh luar biasa pisannya. Ayeuna aya di dokter ya ahli diet ya, khusus ya perempuan yang biasanya diet mah. Dokter Yuri Nikolayev. Nah menurut anjeunna cenah penemuan terbesar teh abad ieu teh nyata tentang saum. Nah menurut anjeunna mah cenah saum teh manfaatna teh seueur, membuat seseorang menjadi awet muda tuh, secara fisik, mental dan spiritual melalui puasa yang rasional. Nah maksud puasa yang rasional teh puasa nu asup akal. Jadi aya makana, aya eureuna. Itu siga puasa anu dilakukan ku model-model di luar negeri dugi ka hayang pewot teh daharna teh full we teh dahar nang berhari-hari kita nyiksa awak sendiri. Nah maksud puasa rasional di dieu mah nyaeta puasana jalmi-jalmi anu hariman anu diatur ku syariat. Nah seueur deui cenah aya sidati ahli makanan dan kesehatan Alvenia M. Fulton cenah. Nah ieu mah cenah manfaatina saum teh cara memperbaik untuk memperindah dan mempercantik perempuan secara alami. Nah eta gunana saum teh cenah manfaatina saum teh. Puasa menghasilkan kelembutan, pesona dan daya pikat. Tuh kudu make pelet ieu mah cenah. Puasa we. Puasa menormalkan fungsi-fungsi perempuan dan membentuk kembali keindahan tubuh. Nah ieu cenah perempuan teh lamun hayang indah tubuhna lobakeun puasa teu kudu diet atanapi naon kojui slimming srut. Nah puasa nah cukup ku puasa ge. Jadi tubuh ideal cenah keindahan tubuh teh bisa diraih dengan cara berpuasa anu rasional, anu asup akal. Eta nah lajeng ieu seueurnya menurut para ahli. Namun cukuplah segitu para ahli malah. Nah ayeuna salajengna nyaeta ngeunaan puasa anu kaitanna sareng ketenangan batin. Nah ku puasa ieu si sel tubuh urang teh diatur dugi ka ku puasa ieu teh tenang cenah. Sel-sel anu aya di dalam tubuh urang teh bakal tenang. Sel urang teh kan ribuan. Aya anu tiasa ngitung jumlah sel manusia. Lamun cenah cek para ahli sel urang nu aripis gitu dipanjangkeun nya, dipanjangkeun ya, dibentangkeun. Cenah eta teh bisa wah ti curug ka Amerika mah sapenek teuing nya. Lamun sel urang ieu nu di dalam tubuh urang dibentangkeun teh mencapai panjangna teh keliling bumi 2 kalieun. Eta teh lamun anu kita dikenyangkan oleh detik sel tubuh urang, eta teh bisa sampai
2 kalian keliling dunia, genahnya orang keliling dunia pasal orang pada pun bisa. Eta lamun dipanjang luar biasa ieu ciptaan Allah teh. Nah, ieu teh nu bakal dipenda pertanggungjawaban kalau teh. Nah, salajengna ieu ngeunaan tentang sahur ya. Saya ini nu sok sahur ya. Sok sahur dara. Hari sahur naon cenah faedahna sahur? Da urang mah cenah kuat lah. Teu sahur oge insyaallah lah, tapi puasa 3 poe ge cenah. Tapi nu namina sahur mah cik urang ngarasa kuat ge tetep kedah sahur mah. Ieu sakumaha parentah di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina hadis riwayat Imam Ahmad di Ibnu Abu Syaibah. Sahur adalah makanan yang berkah, maka jangan kalian tinggalkan walau hanya meneguk seteguk air, karena Allah dan para malaikatnya bersolawat atas orang-orang yang bersahur. Nah, ari barokah teh naon cenah? Sering ada yang barokah? Seringnya. Naon barokah teh cenah? Barokah naon? Barokah teh akar katana tina ba, ro dan ka. Bisa berubah jadi birkah. Birkah teh naon artina? Ya pelajaran kelas 4 SD ya, MD al birkatu. Naon al birkatu? Kolam. Nah, berkah teh sami katana teh dina kalimat nyambung nanti kan al birkah. Nah, cenah keberkahan teh siga kolam. Dina kolam kan aya caina. Nalikana dicokot caina segelas ngurangan moal ke hujan ge nambahan deui. Nah, gitu nu disebut berkah teh. Ku kituna Ibnu Qayyim ngajelaskeun disebut berkah teh nyaeta tetapnya kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Kata eta mati Ragib Al-Asfahani dina kitabna Mufradat fi Jami'il Mufradat fi Gharibil Quran. Nah, saur Ibnu Qayyim unda disebut berkah teh nyaeta ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Nah, gitu. Jadi saha sok anu hayang kebaikan nyaeta ngalaksanakeun sahur. Nah, dina waktu sahur teh aya beberapa kewajiban anu ku urang terkadang dilewatkeun, atanapi keutamaan-keutamaan amalan-amalan yang mempunyai kedudukan tinggi anu ku urang dilewatkeun. Salah sawiosna naon cenah? Dina waktu sahur teh Allah Subhanahu wa taala kan di sepertiga malam terakhir teh turun ke mana? Sampai dunia. Nah, Allah teh ninggal nyeru ka hamba-hamba teh. Sok saha cenah anu gaduh kahoyong minta ka Allah, ku Allah dijabah. Nah, kadang orang teh tos sahur teh poho kana eta. Deui ka tos sahur teh naon? Main game, main naon deui? Nonton TV, naon deui? Sinetron di sikisu, preman. Nah, dina waktu sahur teh aya amalan-amalan utama. Naon deui cenah di waktu sahur teh amalan utamana teh? Dina surat Az-Zariyat kan dijelaskan wabil asharihum yastaghfirun. Nalikana di waktu sahur teh maranehna istighfar. Saha maranehna ieu teh? Innal muttaqina, nyata jalma-jalma anu takwa. Naon balasana? Fi jannatin wa uyun. Aya dina surga anu di surga eta teh seueur pisan mata air anu bermacam-macam. Anu macam-macam teh dijelaskeun dina surat Muhammad. Aya madu, mata air teh anu deui, susu, khamar anu tidak memabukkan dan lain sebagainya. Tah ieu kadang orang teh sok hilang dina waktu sahur teh istighfar. Saha sok istighfar dina waktu sahur ieu? Balasana gede. Jadi mudah-mudahan ku didugikeun hal ieu janten pangemot kage urang sadayana, khususna kage di resim kuring. Da kadang lamun tuduh mah sarua ngaranna manusia masuk hayang sare deui, hayang disebut deui nya. Nah, dina waktu sahur ieu teh terkadang urang teh sok kabablasan. Sieun isuk-isuk keneh geus lapar cenah. Sahur teh dilobaan. Padahal aya aturanna dina sahur teh. Waktuna kan anu saena mah 15 menit sebelum azan. Nah, eta waktu terbaik untuk sahur teh. Terus nalikana sahur teh urang uring-uringan. Sana sok uring-uringan kan ya sahur diudangkeun.
hei udang hoream. Nah nalikana lamun sahur uring-uringan kayak itu ngaganggu pisan karena psikis teh. Itu jauh tegak psikis teh isuk-isuk kene geus panik gitu gara-gara uring-uringan. Jadi niat awal nanti sahur teh ulah bapak jual uring-uringan. Niatkeun ieu teh ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun uring-uringan sajam 2 jam 3 jam 4 jam geus lapar insyaallah. Sabab niat di awalna geus salah. Sahur geus uring-uringan. Niatkeun sahur teh pikeun menjaga kekuatan urang nalika sahur. Nah, diusahakeun nalika sahur teh minum anu manis-manis. Tah ieu aya dina buku ieu ku Tauhidul Azhar, ieu teh dokternya dijelaskan tentang urutan penyajian nalika konsumsi sahur. Anu kahiji, nalika bangun ya minum 400 ml air atau napi 1 sampai 1,5 gelas. Kedua, kurma 3 butir atau digantilah lamun aya kurma mah ku ulah-ulah bala-bala, isuk-isuk bala-bala. Anu amis-amis, kue, coklat, eta teh naon cenah? Ningkatkeun mood naon mood teh? Semangat urang lah. Anu katilu nah ieu kakara nasi sesuai dengan kebutuhan ulah nepi ka nasi teh 3 pentung gitu nya. Saking ieu sieun lapar cenah ieu. Rek sepedahan si Iqbal gitu. Sorena ulah deui kitu. Anu kaopat nah di dapur imah menampur daging ayam, ikan, telur, tahu tempe, eta ge halus. Orang digoreng semur atau anu dipanggang. Anu kalima sayur-sayur anu berkuah atau nabi sayur segar lalaban ya bahasa uri soroy lalaban. Anu kagenap nah ieu agar-agar cenah atau nabi puding 1 wadah kecil mun aya eta ge nya. Anu katujuh buah-buahan seperti mangga, pepaya, pisang anu naikkeun mood we ieu mah. Anu kadalapan sari buah. Nah karena itulah minum deui cikopi menang. Cikopi menang. Air putih sebagai penutup, tetap penutup nama air putih. Tata tips di Tauhidul Azhar cara supaya orang teh nalikana sahur teh fit gitunya. Pokoknya mah niat awalnya hiji ulah uring-uringan, namun geus uring-uringan teh subuh kene geus mah benar ya. Nah, nu terakhir ngeunaan tentang terkadang di urang teh nalikana nuju alit lah kusim kuring diakui lah. Nu ngaranna berbuka teh sebagai ajang balas dendam. Benar tuh? Sok jujur lah. Buka adalah ajang balas dendam ketika dari pagi-pagi sampai sore tidak makan. Dugi ka sagala dah kita dikumpulkeun eta jam 5 isu jam 5 isu gitu. Jam 5 sore. Bala-bala sagala pokona malam. Goya borong pasti goya teh asa nya nawe kurang kabeh sabaskom. Nah eta jadi ulah sampai nu ngaranna berbuka teh sebagai ajang balas dendam gara-gara teu makan. Kan di surat Al-A'raf dijelaskan makan dan minumlah dan janganlah kalian berlebih-lebihan. Sebab segala sesuatu yang berlebih-lebihan itu tidak baik. Nah gitu. Orang-orang ia dina hadis riwayat muttafaqun alaih Bukhari Muslim. Orang-orang akan tetap dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka. Nah, ya oke. Sawios parentah orang nalika berbuka nyata entong akhirkeun pada orang kuat cenah we. Urang mah cenah rek saum kan nepi ka jam 12 penting. Menang teu? Teu meunang walaupun urang teh kuat kitunya. Ari Nabi cenah sok Nabi mah kadang memanjangkan saum teh dugi ka sahur di. Nah ari Nabi meunang da sahur Nabi sim kuring mah cenah anu kasihan tuang Nabi di Allah. Ari urang mah teu meunang. Nalika nanti payun dicaritakeun aya sahabat anu saum teh dugi ka dipanjangkeun deui sabab ngarasa kuat. Nah pun Nabi di cawad eta teh teu kengeng sabab dengan namina sauma ti mulaina terbit fajar dugi ka terbenamna matahari. Nah
itu nu namina saum teh. Di urang mah masih enak saum tehnya. Adzan aya bedug. Naon aya azan, aya tanda-tandana. Zaman baheula naon coba? Ngan cok ningali matahari panon poe lamun kira-kira wah ieu geus tenggelam yeuh. Kakara saum jadi masih was-was. Saurna nu leuwih SMA. Coba kumaha bedakeunna? Dugi kan dina surat Al-Baqarah dijelaskeun hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Eta teh sanes bahasa anu tadi kumahanya bahasa anu kurang diterima secara lafazna. Nu ngaranna waktu sahur Nabi teh dugi ka anjeun bisa ngabedakeun benang putih dan benang hitam. Nah eta maksudna kumaha? Dugi ka aya para sahabat, aya si sahabat ya nyimpan dina bantalna teh. Ieu bola benang warna hideung jeung warna bodas na bantalna teh. Tah lamun geus bisa ngabedakeun cenah eta teh kakara geus waktuna eureun tina makan, eureun tina makanan minum, artina geus mulai puasa. Nah aya di sahabat anu leuwih gokil ieu mah yeuh. Ieu mah di sukuna teh di talian yeuh. Nu hiji sukuna teh ku benang warna bodas, hiji ku warna hideung. Nah nalikana budak makan lamun can bisa ngabedakeun mah cenah mana nu hideung jeung nu bodas. Moal kaeureun ieu dah. Apa ya pokoknya teh. Can katingali tapi mendung kumaha terus we dah nepi jam 8 ge lamun mendung mah. Nah maksudna eta teh nyata waktu subuh. Waktu minal khaitil abyad minal khaitil aswad teh. Nah, ieu dina buku ieu dijelaskeun. Yen nalikana berbuka teh urang teh ulah nu ngaranna teh semena-mena lah, segala diasupkeun. Ulah dugi ka naon bahasa urang mah kali kibet gitu kan, tapi ka hoream salat magrib gitu. Kadang siga ikan butal anu geus dicagap nah karaha teu bisa gerak. Nah ulah dugi ka kitu cenah buka puasa. Jadi dina puasa ieu teh aya terkadang hal-hal anu remeh ku urang disepelekeun. Nu ngaranna saum teh sanes dugi ka magrib hungkul. Nah, saengtos magrib ge urang teh diatur cara berbukana kumaha. Ulah dugi ka kali kiban siga tadi dugi ka hoream salat ge. Tah eta cenah keutamaan dina saum teh anu ku urang terkadang henteu diperhatikeun. Terkadang urang teh hilap. Nah, ieu dina buku ieu seueur pisannya keutamaan dina saum teh. Sebenarnya dina buku ieu teh dijelaskeun ngeunaan masalah hormon naon wae anu dijelaskeun ngan panginten teu acan waktosna kangge dijelaskeun mah. Sebab bahasana rada bahasa kedokteran. Sehingga kan namun urang dijelaskeun endorfin, terang teh endorfin. Henteu kan hormon karena itu mau terangkat. Jadi seueur ieu teh buku tentang kedokteran. Jadi berbagai macam hal anu aya dina Islam. Nah, ieu teh biasa dilihat dari segi kedokteran. Naon manfaatna? Naon atuh Nabi aya larangan. Siga larangan memakan bangkai. Naon efekna kangge tubuh urang. Tah ieu teh aya dina buku ieu teh dijelaskeun. Nah, dina ieu mah aya sagala seueur lah syariat Islam. Nah, nu intina namina syariat Islam mah tujuanna teh naon? Limaslahatil basyar, pikeun kamaslahatan hirup manusia. Boh di dunia atau nabi di akhirat. Ari Al-Qur'an diturunkeun ka jelema teh naon tujuanna? Tujuanna naon? Aya nu terang tujuan Al-Qur'an, sok maca Qur'an tarang. Aya Al-Qur'an teh naon? Cenah. Hudan sebagai petunjuk, bisa teh maca petunjukna. Nah, terkadang orang-orang Indonesia teh gitu. Lamun meuli HP, sok dibaca tara buku panduanna. Tara. Bali Magicom, dipake tara buku panduanna. Tara dibaca, dugi ka si eta alat-alat teh babari pisan susahna sabab teh dibaca. Tah kitu oge kahirupan urang. Kahirupan urang teh walau terus dibere pedoman teh naon? Al-Qur'an. Lamun Al-Qur'an teh dibaca kumaha?
pasti kehidupan orang oge bakal rusak. Nah, nu masalahna teh Al-Qur'an teh bahasa Arab yang orang teu sadayana tiasa ngertos. Takut ituna orang teh aya ka kudah aya kesumangatan pikeun mengkaji Al-Qur'an atanapi minimal lah tina teu daek ngakajina ge nanyakeun fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nanyakeun ka ahli-ahli zikir anu orang-orang mempunyai ilmu. Nah, minimal gitu. Namun orang teh tiasa maca buku panduana. Tah tugas-tugas para asatidz teh pikeun kitu ngajentrekeun isi dina Al-Qur'an pikeun jalma anu teu aya kemampuan pikeun mengkaji Al-Qur'an. Tapi sabenerna mah lamun urang niat ngagaduhan tekad, semua orang biasa mempelajari Al-Qur'an. Al-Qur'an mah dijamin ku Allah lagi terus dimudahkeun. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal antum min mudzakir. Nah, masalah teh manusiana daek teu mikirna. Tah eta masalah utama. Nah, eta ngeunaan Al-Qur'an. Jadi aya tujuan utama dina Al-Qur'an teh. Disebutkeunnya anu pertama nyaeta pikeun tauhid ka Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua pikeun nunjukkeun jalan kebahagiaan pikeun manusia, boh kebahagiaan di dunia atau nabi di akhirat. Anu salajengna nyaeta wa'dun. Wa'dun teh naon? Janji. Janji pikeun saha? Pikeun jalma anu ngalaksanakeun parentah-parentah Allah. Anu kasalajengna nyaeta wa'id. Wa'id teh naon? Ieu teh kedah tiasa ngabentenkeun wa'dun. Wa'dun. Sareng wa'id. Ari wa'dun mah janji, ari wa'id mah ancaman. Ancaman pikeun saha? Pikeun jalma-jalma anu maksiat kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir tujuan Al-Qur'an teh naon? Qosas. Qosas teh naon artina? Kisah-kisah. Nah, pikeun naon kisah eta teh pikeun diambil pelajaran atau nabi ibroh kangge urang ngalaksanakeun kehidupan urang ulah dugi ka terjadi sapertos jalmi-jalmi anu sateu acana anu diajar ku Allah, tapi urang oge tiasa ngambil ibroh tina jalmi-jalmi soleh anu sateu acana. Nah, Al-Qur'an nggunakeun kecap qosas. Henteu ngageunakeun kecap syajarah atau sejarah. Naon bentana sejarah sareng kisah? Sejarah sareng kisah naon bentana? Asal ngadangukeun kisah. Kisah anu terkenal naon eta? Kisah di orang Sunda, Sangkuriangnya, terang mah Sangkuriang. Anu najong naon sih? Perahu. Kapal. Tah eta kisah tapi sejarah. Kisah sejarah. Eta mah kisah. Ari sejarah mah kumaha? Sejarah mah anu siga kemerdekaan Indonesia tahun 1945. Tah ari sejarah sareng kisah teh bentana kieu. Ari sejarah mah anu ditinggalna teh kebenaran dari cerita itu. Ari kisah mah hal apa yang kita dapat ambil dari cerita itu. Menang teh urang maca dongeng kisah menang. Meskipun cerita eta bohong gitu, henteu aya, henteu terjadi, sabab anu dicari tina kisah teh nyaeta ibrohna, pelajaranna. Dina kisah malin kundang naon anu tiasa kurang ambil, kedurhakaan terhadap orang tua teh bakal mengakibatkan seseorang jadi batu. Bakal menang azab lah intina mah. Ulah dugi ka urang teh durhaka ka kolot gitu. Eta namina kisah. Ada sejarah mah kudu diteangan eta teh bener teh terjadi dugi ka buku lagi karandel namina sejarah. Eta bentana kisah sareng sejarah. Nah, eta dina bulan Ramadan. Bulan Ramadan teh urang kan diwajibkeun saum. Nah, ieu teh kasempatan pikeun jalma-jalma anu ariman mah. Nah, dibukakeunna pintu-pintu surga sarta ditutupna pintu-pintu neraka sarta diborgolna setan-setan. Nah cenah ongko mah setan teh diborgol tapi maksiat bae
Ada tugas setan naon cen? Iya di dia setan tuh. Tugas setan naon ya? Ngagodanya diwas wisufi sudu rina. Jadi logika nama kia kan setan teh di penjaranya di borgol. Jadi gerak nanti dibatasi. Ibarat nama orang di penjara ya. Contoh, ayeuna kan loba para napi anu ngagunakeun narkoba ya bandar narkoba di penjara. Manehna bisa kena ngomong teh, bisa kena membisikkan teh. Bisa tah. Dugika aya kan kejadian seorang napi mengendalikan narkoba di luar. Tah kita oge setan teh mah di borgol tapi bisa kena ngabisikeun ka urang. Dibisikeun tah dugika banyak orang yang gagal, banyak orang yang rugi. Ketika di bulan Ramadan, sabab godaan setan mah masih aya kan. Sabab urang nu namina manusia teh gagaduhan hasrat atau nabi kahoyong anu disebut dengan syahwat. Jeung syahwat teh ngadorongna kana naon? Jiwa eta teh kana kajelekan kajelekan lamun urang teu dibatasi. Nah ku saum ieu al-imsak namina ge dibatasi tah pintu-pintu kemaksiatan teh dengan cara naon? Dikurangan makanan, dilarangna ngalakukeun hubungan suami istri. Tah eta imsak di dinya teh. Sabab nalikana urang ngasupkeun tuangan kana ieu gadongan urang teh ngagaduhan potensi-potensi kejahatan. Nalikana urang eta menangkeun dahareun teh bisa wae ku cara mau, bisa wae ku cara anu zalim. Jami-jami misalnya tak ku saum ieu urang teh dibatasi. Pikeun makan teh pikeun naon? Pikeun urang tina ngambil makanan eta teh sabab saum mah dikurangan cenah makanan. Nah, dina saum oge kan ku Allah teh di parantos diterangkeun. Jalma-jalma anu saum teh doana teh makbul atanapi diijabah. Nah, cenah. Jadi logikana teh kieu. Aya nalikana zaman Nabi seorang anu ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala dugikan ngangkat pandanganna ka langit. Tapi riba hukum haram, pakaian teh tina anu haram. Wa ta'amuhu haram, dahareuna oge tina anu haram. Sarta minumanna anu tina haram cenah. Tah anu kitu diijabah moal. Tang teu moal. Ari jalma anu saum mah tong boro anu haram. Wari ngasupkeun kana patuanganna anu halal oge teu patos-patos wantun ngasupkeun kana patuanganna. Sateu acan aya parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Kukituna jalmi anu saum mah doana dijabah. Nah, kukituna urang ieu nuju saum. Urang doakeun supados ayeuna musibah anu nimpa ka urang teh supados ku Allah teh enggal-enggal diangkat deui. Pandemi ieu teh mudah-mudahan ku ayana saum ieu umat muslim ngadarwa ka Allah Subhanahu wa taala dicabut, diangkat deui atanapi dihilangkeun ya, pandemi tina virus Covid-19. Nah, mudah-mudahan urang teh ku terangna ieu ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala pikeun naon? Segala rupa kalancaran urang nalikana hirup di dunia serta nyiapkeun doa orang kangge bakal di akhirat. Ieu parantos tabu sabaraha ieu? Nah, 10 menit deui cenah tos sariap ya. Bala-bala geus haranna cenah. Pikiran teh geus ka managala ya. Geus mikiran bala-bala. Nah, panginten lah cekal sakitu anu tiasa dibikeun. Mangga ditutup wae teh. Ditutup ya moderator. Kata Nabi naon? Ditutup. Ada pertanyaan? Mangga beli aya perorosan. So, jadi ciri orang anu menggunakan otakna teh minimal daek nanya. Meskipun pertanyaan nanti bisa jadi kajawab bisa tuh. Surprise. Mangga. Sampingnya saya tuh. Ini.
Ya, sok mangga. Ah, Xiaomi tapi. Sok. Nah, jantan namina imsak deh. Sanes waktos siga dina TV-nya geuningan 15 menit deui tos imsak, waktu imsak. Namina imsak mah nyantos waktu azan maghrib ya, azan maghrib. Azan subuh. Di urang mah batas dina azan subuh we. Eta nu namina imsak mah. Nalika tos adzan, ngom adzan tos we. Ari imsak dina TV mah eta duka kumaha nya. Nu namina imsak mah waktos adzan subuh di urang mah di tanda teh. Itunya sana 10 menit deui ka adzan subuh. Mangga eta mah. Bahkan eta teh waktu anu dianjurkeun ku Rasulullah 15 menit deui ka subuh. Itu kan tadi dijelaskan. Ya. Cekal segitu. Sok, naon deui? Pamaga samelek ku istri. Sok, Pis. Hah? Sah teu. Ari kecuali rambut sarena bari gaya permen mah batal. Nya ari nu ngabatalkeun puasa makan tadi dijelaskeun. Anu puguh we. Anu umumna we nya tuang sareng jima rek sarengan cik we nu namina jalmi muslim anu terbaik teh kan dijelaskeun dina Bulughul Maram ge. Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Ari sare berfaedah tuh. Nya sare mah aya batasna we gitu. Jadi kalau ti isuk-isuk rebur tinggal sholat subuh sare we terus nepi ka maghrib teh. Nepi ka bisa jadi sahur udang deui teh. Nah urang nepi ka gitu. Jadi komo kan bulan Ramadan kesempatan bikin berbuat baik kan segar pisan. Ulah dugi ka sare terus gitu. Emang eta teh naon erek latihan maot gitu sare terus. Gitu. Jadi digunakeunnya nalika saum teh ku amalan-amalan anu bermanfaat. Anak muda kieu mah kan gawe liburnya komo gunakeun ku belajar buku kan aya buku pelajaran diulas deui dan di dieu loba buku dibahas babarengan gitu kan. Entong dugi ka Ramadan teh sare jeung sare we dimanfaatkeun. Waktuna baca Quran kan pahalana ageung. Nalika Ramadan mah dikali lipatkeun. Kan syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Saur para ahli macam. Saur para ulama teu afdol lamun seuk bulan puasa teh teu hatam Al-Qur'an. Sabab naon? Ngarayakeun turunna Al-Qur'an teh lain ku perayaan-perayaan anu aya di Indonesia nya nyunat umur sapararugu. Tapi di bulan Ramadan ieu teh tadarus Al-Qur'an diperbanyak. Tak eta ciri orang anu butuh pahala teh, memerlukan pahala. Lain ku cara merayakan ciri kebahagiaan urang mah ku turunna Al-Qur'an teh eta maca Al-Qur'an. Sanes ngarayakeun turunna Al-Qur'an. Ya mending di Indonesia mah aneh turun Al-Qur'an teh tanggal sabaraha aja nah? 17 Ramadan nya. Peringatan Nuzulul Qur'an teh. Padahal kan sahanu apal turun Al-Qur'an teh iraha. Inna anzalnahu fi lailatul
Lailatul Qadar teh iraha cenah waktuna. 10 terakhir aya tanggal 17 10 lah terakhir lain. Jadi nyambung teu nyambung. Ya penting perayaan teh perayaan anu poya-poya kadang mah nyalakeun obor eta majusi pisan kan. Itu sesuai dengan syariat tuntunan agama Islam itulah. Jadi ulah sarewae kayak meninggal mah ya waktuna nya. Ulah jual latihan. Nu ngaranna mau mah pasti datang teu latihan teh. Ulah latihan daya apa nih. Mangga. Sabar miti ya. Tutup baik. Mudah-mudahan sagar rupa anu gosip goreng didugikeun janten pangemot sarta tiasa diamalkeun khususna kangge diri kuring pribadi umumna kangge urang sadayana. Nah, mudah-mudahan para pemuda oge tiasa ngajikeun naon wae anu didapat nalikana nuntut ilmu. Kituna akhirul kalam rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada. Jazakumullah khairan katsira Pak Ustaz anu parantos ngadugikeun materina. Tutup wae alhamdulillah cara dikawin dugi kafir parantos rengse kumaha bijeun parantos adan maghrib. Tutup wae ku doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.